Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Papasrahan kumaha Allah teh ternyata hese. Hayang pasrah sapasrah-pasrahna kumaha Allah hese urang deuk nangarasula abay ulah-ulah pasrahna naon ni pasrah urusan rizki bae kadang-kadang urang teh can bisa sakieu ge urang ngaji bae tapi teu daek bisa komo teu ngaji paingan hararedang baik hararedang baik jelema nu kurang pasrah teh ya eueuh ketenangan mantak hati ma'asoma istimewa di zamanna anjeunna jadi panutan kabeh ngadengekeun ujangan anjeunna ngaca kana ucap jeung tingkah lantarannya nama geus bisa pasrah ka Gusti Allah. Bahasa pasrah teh bahasa urang, bahasa kita mah tawakal. Kita bisa bae urang ngomong tawakal tapi praktekna hese. Tawakal teh praktekna ya Allah ya Rabb. Sakigi urang ngaji bae sakubata di komun teu ngaji. Sadegeun tingkatanna aya 3. Hiji tawakal jang urang. Naik saeutik sholihin wali taslim. Naik deui ka luhur tafwid. Eta urang bisa ngomongna doang. Jadi hese jasa praktek. Ditanya Ki Hatim Asom ye bisa tenang ki hirup banguna eueuh masalah boga rahasia naon ceknyana boga rahasia sadar 4 perkara hiji boga kasadaran bahwa rizki nukula wajin ting kukumaha ge moal ku batur. Tah eta tah urang geus nyaho kos kitu teh geus nyaho tah jang ketenangan urang tawakkaltu 'alallah wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim pasrah diri ka Allah urang mah teu daya teu upaya geus diatur ku Gusti Allah urang tinggal sadarna jeung praktek data nu hese tah bisa eta beta hiji tah merdeka urang hirup merdeka tah urang hirup tenang modalan ku urang puluhan juta ratusan juta lai urang eueuh bagianana lain nambahan dan hutang jadi modalan ku urang aya di bagian urang mah araraya bae contoh geus ambalaya tah tinggal kasadaranna nu encan aya di urang neangan ilmu sadar ieu lah nu hese jang nyadarkeun diri urang supaya urang bener-bener tawakkaltu 'alallah ya Allah tayatalah Hatim Asom hebat ditanya deui nomor kadua tina opat naon nomor kadua tina opat sadar bahwa perbuatan-perbuatan amal-amal nu dititah ku Allah moal bisa digantian ku batur kulantaran teu bisa digantian ku batur kula mah wayah beramal mah beramal ku wajib ku kumaha geus sebab ieu mah bagian kula
moal kaganggu wayah maca Quran wayah maca sholawat wayah tahajud wayah salat duha homo eta mah salat anu 5 waktu mah kemudian puasa kewajiban haji pokoknya moal bisa diganggu sebab amal perbuatan teu bisa digantian ku batur Allah ya Rabbi mentak ayalah nyana ngabogaan hizib hatim iyalah ka istiqomahan kula cek nyana sebab yakin amal teu bisa digantian ku batur salila hirup kula moal lila hirup di alam dunia rugi lamun kula haju ninggalkeun beramal Masya Allah ieu jang kelas biasa ieu mah seberapa ieu mah jang kelas urang Pasir Gadung jang kelas Pasir Gadung ieu mah ya kelas biasa-biasa ya Allah ya Rabbi tah ieu nu kadua katilu naon nu katilu sadar bahwa maut eta bakal datang jeung datang nate yang ngadadak henteu pernah aya surat heula kepada yang terhormat Lurah Miskar seminggu yang akan datang engkau akan dicabut kan ngeunaheun geus kitu mah tah atuh henteu Lurah Miskarna keur di showroom paeh orang ada yang nu maot di masjid keur sujud senang orang nu maot keur tahlil senang orang maot keur maca Quran Masya Allah maot keur ibadah zikir ya Allah ya Rabb maot keur itikaf Masya Allah kan dah lantaran lieu maot ngadadak teu pernah dibejaan deui urang nah cek atim asom nu mata kula mah selalu inget ka maot sakumaha nu dicaritakeun ku Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakni aksiru min zikri hazimil lazat lobakeun eling kanu megatkeun kana kanikmatan paeh kula mah terus bae sakena inget ka paeh teh terus bae inget ka paeh inget ka alam barzah inget ka akhirat inget ka bakal dihisab inget ka bakal kapanggih jeung Gusti Allah Masya Allah tah ieu nu mantak urang haju dae ka tadi ka mana ka pantai cerita gitu kan nah eta kan poho ka paeh haju segala ka mana di teh lebaran coba bejakeun ka mana tuh solear tuh ngakurkeun beungeut tah mah jeung Zainuddin tah jeung pendi ka ditu kan biarana poho ka paeh eta geus kitu ya Allah ya Rabbi kasep-kasep urang diakur-akurkeun jeung solear Masya Allah lamun tadi ayat anu dibaca ayat khauf eta teh diawalina ge ku ya ayyuhan nasuttaqu rabbakum hei manusia sing sarieun maneh ka Allah dititah urang sieun ka Allah dititah sieun ka Allah lamun urang geus boga sieun bae ka Allah aman belajar sieun teh ka Allah teh kudu belajar sebab lamun teu belajar moal bisa belajar tentu belajar teh kudu aya guru abeh bisa sanggeus bisa abeh jadi adat atas sieun teh ulah kamari sieun walian teh bulan kamari mah aya teh sieun barang lebaran mah eueuh di bulan Ramadan mah aya ngerenjed sieun ka Allah barang lebaran Masya Allah sieun teh lamun encan dipelajari ku urang bakal leeh bae sieun teh lamun ku urang teu dibisakeun bakal eleh bae sieun teh lamun ku urang teu diadatkeun atuh eleh bae cacak-cacak urang ye urang nu sok ngaraji bae sieun kurang ka Allah buktina ngeridit ya terus bae bang ajudan terus bae ga urang deuleu awewe atuh nu kira-kira geulis bae jatelok kiceup-kiceup terus bae berarti kan eueuh sieun tah malah hook da ittaqu rabbakum sing sarieun maraneh kabeh ka pangeran
inna zalzalata saati syai'un azim. Geus dibejakeun sagede kumahana cik ahli bilagah mah ku pohara-poharana dinakirohkeun syai'un azim. Saenya-nyana gunjlang genjlongna dahsyatna kiamat eta teh syai'un azim. Dijelaskeun kabelah dituna tazhalu kullu murdiatin amma arda'at yauma tarawnaha. Anjeun bakal neuleuh geula di poe kiamat eta jelema anu nyusuan poho ka anak. Di mana indung poho ka anak moal aya tetapi ieu mah dilusuteun bae ku dahsyat-dahsyatna. Coba eta masyaallah tazhalu kullu murdiatin amma arda'at wa tadau kullu zati hamlin hamlaha. Nu reuneuh ngadadak ka juru, nu reuneuh ngadadak brek-brek ka juru, geus acak-acakan geus acak-acakan masyaallah. Bahkan leuleuh jelema teh sukaro wa mahum bisukaro marabok sing goleah padahal mah teu mabok teh naon, teu mabok teh naon. Eta kadahsyatan poe kiamat. Sabenerna mah kiamat eta di hareupeun urang. Kiamat eta di hareupeun urang. Di hareupeun urang teh kiamat kubro engke kiamat sugro hae. Nu tadi dicaritakeun teh. Maut, emang maut kumaha gitu? Dedeuleun nu ieu teh pan dirobah. Lah. Amal-amal urang anu bakal ngadorong urang ka neraka, amal urang nu bakal ngadorong ka sorga. Eta teh dibuktikeun eta teh lain teu dahsyat syai'un azim. Inna zalzalatas saati syai'un azim. Masyaallah ya Rabb. Ditungtungna nu mentak awalna ge tadi teh walakinnallaha mudahan ya ayyuhan nasu taqu rabbakum horenganan walakinna azaballahi syadid. Siksa Allah pohara. Sakira-kira urang dideuleukeun ka siksa Allah setik bae cara neuleuna Kangjeng Nabi moal bisa seri-seri acan cek Kangjeng Nabi. Niscaya maneh careurik bae. Tapi urang mah pan ieu tenang-tenang bae nya. Urang mah kalem-kalem bae, biasa bae. Deres nu ngora keneh mah ieu nu geus karolot ge biasa bae. Nu geus karolot malah main HP. Boga HP-na ge 3 pan. Boga HP-na ge 3. Tenang, da asup ka kamar teh lain nasbeh ngeuleuan WA-an. Ini kumaha coba ieu lalakon ieu kuan. Ini kumaha coba lalakon duan, masyaallah karim. Nah, iya dek irahasieun lah urang ka Gusti Allah. Geus dibejakeun kedahsyatan kiamat seperti eta, geus tidak bejakeun maut eta seperti eta, tetapi orang biasa-biasa bae. Ya Allah, ya Rabbi. Nah iyalah urang berarti masih dangkal keneh sieun ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Dititah urang sieun mah bahkan sieun eta jadi makom khauf. Lamun geus sieun jadi makom kabelah dituna ciri jelema anu geus sieun ka Allah aju sieunna jadi makom. Ya Allah, lain lalagaan ya. Nah iyalah hati masoma hebat jasa nya nama lantaran nu tadi teh eta hiji rezeki aing moal ku batur ieu tuh tenang. Nomor kedua amal teu bisa digantian ku batur atuh aing mah beramal bae jamal kebeli di alam dunia. Nomor katilu paeh anu ngabejaan yakni paeh teh ngadadak. Nah jadi lamun urang carita seputar sieun geus datang ka mana urang sieun ka Allah. Geus datang ka mana mentak carita Al-Qur'an nikmat urang faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz wa bal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Jelema nu bisa ngajauhan neraka aju diasupkeun ka sorga, jauh tina neraka aju asup ka sorga, etalah nu bahagia. Usahakeun ku urang ngajauhan tina neraka, berarti larangan-larangan ti Gusti Allah ku urang jauhan, perintah-perintah Allah laksanakeun. Ieulah jelema nu faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, teu aya kahirupan dunia kecuali tipuan. Tapi urang mah teu ngarasa ya katipu ku dunia teh teu ngarasa.
teu daekeun ta urang teh boga perasaan bahwa dunia teh nipu ka urang teu daek. Malah urang mah cinta jasa karena dunia. Teu daek boga pikiran bahwa dunia teh penuh ketipuan. Aing asana katipu ya ku dunia. Henteu. Malah urang mah bobogohan bae jeung dunia teh. Geus lain bobogohan deui mencintai bahkan. Bakal lain mencintai deui leuwih ti cinta naon ya? Resep. Tuh cinta teh resep teh. Dunia teh ente bae urang teh boga pikiran dunia teh penuh tipuan. Masya Allah karim teu daekeun dah ya. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Terakhir ya hatim naon sih nuka opat bakal mentak jadi tenang gitu. Nuka opat boga perasaan sadar sadarna bahwa Allah teh neulekeun bae ka kula teu pernah sadetik henteu neulekeun ka kula. Etalah cek hatim asom anu kula terus-terusan ibadah ka Gusti Allah, berbakti ka Gusti Allah, datang ke boga perasaan diri kula sorangan eueuh kusebab terus bae dideulekeun ku Gusti Allah. Teu pernah teu asa teu kadeuleuh Gusti Allah teh, jeung teu pernah asa teu dideulekeun ku Gusti Allah. Nah, lamun urang bisa nopat perkara geus bakal bahagia. Urang bisa nopat perkara tadi, urang bakal sorga. Hiji sadar bahwa rezeki nu urang moal ku batur, tenangkeun diri urang. Kitu cenah kiai ulah usaha, saha nu nita ulah usaha. Usaha mah usaha ke sia, ajuna ngawarung eureun, tani eureun. Kararieu becak pamajikan kapan teu ngawarung? Lah tuh deui urang aya urang mun urang ieu. Aya mun teu bae. Asana moal kebal pamajikan balik. Atuh usaha bantak ieu mah kelas urang, tawakal kelas urang. Usaha ngan pasrahkeun ka Gusti Allah, ja usaha naga dititah ku Allah, urang boga tanaga-naga nu Allah, sagala rupa diatur ku Allah, usahana make aturan Allah. Jeung lain usahana nu diulah, ta'alluqna cumantel kana dunyana nu ulah mah. Adapun usaha nama yang kebutuhan urang, yang kebutuhan pemajikan, yang keluarga atuh dititah ngan aya aturanana make syariat ngaranna ialah tawakal. Lamun urang pasrah bahwa rezeki urang moal ku batur, nu batur moal ku urang, tenang. Dua, amal moal bisa digantian ku batur, anak itu urang kudu sigreg. Tilu, maot eueuh nu ngabejaan, ngada-ada kabeh ge maot mah dek datang. Nomor katilu Allah deulekeun bae ka urang sadetik teu pernah teu deulekeun. Bahasana ge laisa baini wa bainaka bainun. Antara anjeun jeung kaula cek Allah eueuh antara lantaran bi takumu. Ku ayana kaula ku kaula maneh jumeneng. Wa bi ku ayana kaula anjeun teh hirup dihirupkeun ku kaula. Diatur ku kaula laisa baini wa bainaka bainun antara kula jeung anjeun cek Allah eueuh masa eueuh antara ngan anjeunna nu boloon cek Gusti Allah kunaon atuh teu boga perasaan deukeut padahal wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Terjemahanana ana aqrabu min nafsika wa ana aqrabu min nutkika wa ana aqrabu min hablil warid. Kaulah lebih dekat tibatan diri anjeun, kaulah lebih dekat tibatan omongan anjeun, kaulah lebih dekat tibatan hablil warid. Kunaon atuh maneh ngarasa jauh? Kanyahoan jauhna kok make jeung ngarumpak kana sagala rupa. Larangan-larangan kaulah nu haram, nu subhat jeung sajabana. Berarti anjeun teu asa diperhatikeun ku kaula.